Allah telah menyiapkan segala kebutuhan hidup manusia dengan cukup, yang kalau dihitung jumlahnya tidak akan terhitung. Karena demikian banyaknya nikmat dan anugerah Allah yang telah diberikan kepada manusia. Tentu saja manusia dituntut untuk mensyukurinya, dan orang yang tidak bersyukur akan nikmat Allah, bahkan mengkufurinya, wajar mendapatkan sanksi karena telah mengingkari nikmatnya. Mun syukur dijanjikan la azidannakum, mun kufur ya sanksi inna azabi la syadid. Ukuran ka manusia wae wajar dibere teu nuhun-nuhun acan. Ta manusia mah loba nu kitu teh dia paurang anugerah ka Allah tapi teu nuhun-nuhun acan. Mun di kebun aya cau gedang nu asak langsung pesek tuang balok-balok we teh bismillah acacik lapor-lapor atau menanya bismillah kalinya lalu kata bismillah acan. Ada sebuah ungkapan akal tak tamri wa asoy tak amri, akal tak tamri wa asoy tak amri, maneh teh ari kormakna di dahar, ari parentahna ditolak. Jadi itu tah hari kormana di dahar, hari parentah nama ditolak, diterima. Nyayu kapan akal tak tamri wa asoy tak amri. Di antara sanksi bagi orang yang tidak mau bersyukur ialah sebagaimana yang terdapat dalam Al-Quran adalah walain kafartum inna azabi la syadid. Dalam ayat lain dijelaskan wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum minat thayyibat apabil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Allah telah menjadikan bagi kamu istri-istri dari jenis kamu sendiri dan menjadikan bagimu dari istri-istri kamu itu anak-anak dan cucu-cucu dan memberimu rizki dari yang baik-baik. Maka mengapakah mereka beriman kepada yang batil dan mengingkari nikmat Allah? Allah terus menciptakan maraneh kabeh, nyiptakeun jodoh-jodoh keur maraneh. Oge ti jodoh maraneh ti pamajikan lahirlah anak jeung incu. Allah ngarizkian ka maraneh dina rezeki anu harade. Tapi nah atuh apabil batil yu'minun wa bi nikmatillahi yakfuruna, ari kanu batal percaya, ari ka Allah mah nolak teu percaya. Dititah kudukun manurut benernya kudu juguh naon ge nurut titah kudukun mah. Nah iku perintah Allah mah teu kudu ngayakeun naon hayam bodas naon teh hayam hideung ayam bodas baik di aya-ayakeun kadukun mah ngaguguh narima kudu neangan anu neangan ngaguguh kadukun mah hayang cager atau hayang boga anak. Nah ari ka dukun percaya, ari ka Allah henteu. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin
fakaparot bi an umillah fa'adzaqahallahu libasal ju'i wal haufi bima kanu yasnaun. Dan Allah telah membuat suatu perumpamaan dengan sebuah negeri yang dahulunya aman lagi tentram, negeri Sabah. Rezekinya datang kepadanya melimpah ruah dari segenap tempat, dari setiap penjuru. Tetapi penduduknya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Karena itu Allah merasakan, menimpakan kepada mereka pakaian kelaparan, sebenarnya pakaian kelaparan dan ketakutan disebabkan apa yang selalu mereka perbuat. Allah ngadamal perumpamaan contoh sagali jadikan berinan peringatan kusakumna manusia. Allah ngadamal hiji Korea, tempat negeri aman, sepi, paling towong rampok, tenang, rezekina melimpah ruah di setiap penjuru, penghasilan melimpah, ngan kupur kena nikmat-nikmat Allah. Nya kalau ditibakeun pakaian kelapan disebutna pakaian pakaian menyebreun kusararea teh karasa walju wal haufi jeung kasieun bima kanu yasnaun bongan perbuatan maranehanana. Ayat-ayat tersebut menjelaskan bahwa jika manusia kufur terhadap nikmat Allah, maka ingatlah sesungguhnya siksa Allah itu berat. Mengapa manusia beriman kepada yang batil sementara kepada nikmat Allah mereka kufur? Allah memberikan perumpamaan dengan satu kota yang aman, rezekinya datang dari setiap tempat, tapi kufur terhadap nikmat Allah, maka akhirnya ditimpakan rasa takut dan kelaparan dengan sebab perbuatan mereka. Itulah akibat mereka yang kufur kepada nikmat-nikmat Allah. Negeri yang tadinya subur, makmur, aman, dan sejahtera menjadi negeri yang ditimpa kelaparan dan ketakutan, yaitu negeri Sabah yang diungkapkan dalam Al-Quran. Negeri Sabah teh di kanan kiri nate pepelakan kebon nu harade rizkina bungan kupur ku Allah tuh di kumaha carana dilelet banjir we tapi ka bea cing taneuh-taneuhna tinggal batu we koral nu teu bisa dipelakan atuh ribu we kabeh oge itu geuningan ku eta we gampang albu naon ku banjir we wahanganana bobol teh tuluy tapi ka nya baban berpepelakanana jeung taneuh-taneuhna paling tinggal babatuan nu teu bisa dipelakan. Eta buktos sanksi Allah di dunia kene. Kepada siapa kita mesti bersyukur? Kalau kasaha jeung ka manusia tong kalau hungkulnya. Perintah bersyukur ternyata bukan saja bersyukur kepada Allah, tapi juga kepada manusia. Bahkan tidak terhitung bersyukur kepada Allah orang yang tidak bersyukur kepada manusia. Teka sebut syukur ka Allah, lamun teu syukuran ka manusia nganuhun-nuhunkeun acan. Dawuh Allah, aniskur li wali walidaika, ajeun bersyukuran ka kami jeung ka indung bapa anjeun.
tiiraha Allah ngurus bayi, tiiraha tiker dina kandungan, indung mah teu turut campur dina kandungan mah dina kandungan, tiiraha indung beuleuh ngurus budak di sabada lahir, sabada lahir. Allah ngurus manusia teh sabaraha jam? Full 24 jam, full 24 jam. Indung mah salila udang we sabentar, budakna kereknya indung lagi cul we budak teh teu apa cocol ngeut naon teh. Allah mah teu ngantuk-ngantuk acan keur ngurus jelema teh. Ya teman-teman maksudna saha nyiptakeun susu? Allah teh produsen agen. Allah teh produsen susu, indung agen tunggal susu murni. Allah memproduksi susu nama dan temili untuk memproduksi si susu teh tak indung mah agen tunggal susu murni. Atuh ka Allah komo syukurkeun, ka indung ge syukurkeun, da indung ge ripuh ngurus budak teh. Tatanis kurli wali daika. Dalam hal ini manusia beragam, yaitu ada yang bersyukur kepada Allah dan bersyukur kepada manusia. Manusia dinuhunkeun atau katarima ka Allah komo berenang syukurkeun. Dua, ada yang bersyukur kepada Allah tapi tidak bersyukur kepada manusia. Aya nu syukuran ka Allah tapi teu syukur ka manusia. Ka Allah mah syukur ngan ka manusia mah teu nganuhun-nuhunkeun acan. Langka gemernya langka nu kitu mah pasti we nuhun ka manusia oge. Langka ka Allah mah getol nu dibakti ai ka jelema dibere teu nuhun-nuhun acan. Langka pasti merenang leuwih loba ngandalkeun syukur ka manusia, nuhun ka manusia tibatan ka Allah. Ada yang bersyukur kepada manusia tapi tidak bersyukur kepada Allah. Kalau mau nuhun boro-boro diberi gede leutik ge atau satahun sekali ge diberi baju urut layak pakai meni atau tepira diberi baju urut layak pakai mani atau tadi diberi ku manusia mah kalau mah teu berenang. Aya nu kitu. Ada yang tidak bersyukur kepada Allah dan juga tidak bersyukur kepada manusia. Ka Allah henteu, ka manusia henteu. Naon pengaruh teknologi canggih. Pengaruh teknologi canggih mah da menang teknologi ya mah tuh lain pamere ieu mah tah hasil teknologi, hasil mikir dari karena asa hasil teknologi we lain teu aya anugerah ti Allah. Eta rupi-rupi nama nu seueur nama nu mana ka manusia syukur ka Allah mah henteu. Eta nu seueur mah ka manusia menuhun atau pek diberi sanggung poe meureun teu rumasanya. Bere baju unggal bulan mene era rumasa. Ku Allah mah meureun hare-hare we nu seueur nama kitu. Pada umumnya manusia suka bersyukur kepada manusia dan kurang bersyukur kepada Allah. Manusia merasa kahutangan budi dengan pemberian dari manusia, tetapi tidak merasa kahutangan budi ku Allah mah dengan anugerahnya yang begitu banyak. Kakara emut ka Allah lamun tah lamun geringnya
menggering mah Gusti inget uang menit oke geus jag-jag mah lalumpatan we ka ditu ka ditu inget acan berenang yang begitu banyak. Tiada hari bahkan tiada menit dan detik yang tidak merasakan nikmat Allah naon ari eta pernapasan berenang mun kudu meuli ka rumah sakit saurah ta sabotolna oksigen teh mahal berenang ya Allah mah teu mayar teh. Terus mun kedah cuci darah 800.000 kadang 1 juta lebih cuci darah 3 poeun ka Allah mau ngapo eta teh teu dibayar jadi wajar bersyukur ke Allah. Inilah urutan kepada siapa kita mesti bersyukur. Hiji bersyukur kepada Allah. Allah adalah zat yang arhamur rahimin, yang paling menyayangi di antara yang suka menyayangi. Saha pangdidih pangnyahna teh ilung ka bayi ka orok. Komo Allah mah arhamur rahimin. Lebih dedeh leuhnya tibatan ibuna. Kalau seorang ibu begitu sayang dan penuh perhatian terhadap anaknya, maka Allah lebih sayang daripada ibu yang melahirkannya. Ibu baru mengurus anaknya setelah anak itu lahir, sedangkan Allah mengurusi anak tersebut sejak dalam kandungan. Ibu mengurusi anaknya selama ibu belum tidur, sedangkan Allah mengurus anak itu 24 jam penuh. Ibu mengurus anaknya selama belum dewasa, sedangkan Allah mengurus manusia itu selama hidup. Maka tentu saja bersyukur kepada Allah itu harus diprioritaskan. Manusia mesti bersyukur kepada Allah karena begitu banyak nikmat dan anugerah yang Allah berikan kepada manusia. Sok aya ibu Rama bargi anu naon tanya anu mengeluh ku ngurus ibuna, ngurus ramana komo nugus pikun mah kamu nu teh damangna berenang tauna berat sok aya anu kitu. Allah mah henteu mengatanya. 2. Bersyukur kepada orang tua. Ibu dan bapak adalah orang yang harus mendapatkan penghormatan secara tulus dari anaknya karena melihat jasa dan pengorbanannya yang begitu besar. Tiada orang yang paling berjasa daripada kedua orang tuanya. Mereka berdua telah membesarkan anaknya dengan penuh kasih sayang. Allah telah memerintahkan dalam Al-Quran agar berbuat baik terhadap orang tua sebagaimana firman-Nya, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima wahfid lahuma janahal dzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya
atau kedua-duanya sampai berumur lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan ah. Jangan mengatakan ah wage ulah, dan janganlah kamu membentak kemudian nyerongot melotot kabentak mah. Dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia, dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan. Dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, kasihanilah mereka, ibu bapak, sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil. Dalam ayat tersebut Allah telah menggugah kita, satu, agar manusia tidak mengabdi kecuali kepada Allah, ulah rek musyrik. Dua, hendaklah berbuat baik kepada kedua orang tua. Tiga, apabila kedua orang tua atau salah satunya sudah sampai lanjut usia, maka jangan sekali-kali membentak keduanya. Ucapkanlah perkataan yang mulia dan penuh rasa hormat. Hendaklah merendahkan diri kepada keduanya dengan penuh kasih sayang dasarna. Doakanlah mereka berdua dengan ungkapan, wahai Tuhanku, kasihanilah mereka berdua karena keduanya telah mengurusku di waktu kecil. Dalam ayat lain Allah menggugah dengan firman-Nya, wa wassaynal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli wali walidaika ilayyal masir. Dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik kepada dua orang ibu bapaknya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapihnya dalam 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada 2 orang ibu bapakmu, hanya kepada akulah kamu akan kembali. Kaya minaka leuwihna aturan Islam, didikan Islam. Ternyata di Eropa mah teu aya kitu teh. Kamari seubeureung ngobrol sareng nu gaduh pabrik, gaduh bagon teh urang Jepang. Beuna urang Jepang. Tah di barat, di Amerika, Jepang, Eropa, batas ngurus anak tetep ka dewasa we. Di sekolah di sini mah rek kemana bae oge. Lamun bapakna ngeriti komo ngageleunang nyareka laporkeun ka pangadilan. Lamun bapak teh ngageleunang nyarekan laporkeun ka pangadilan. Kemarin melanggar hak asasi itu dibatul mah. Eta nu karasa ku mereka putus we hubungan budak jeung kolot teh. Maksudna geus teu aya hayang mulang tarima ka kolot. Jadi mereka bingung lamun geus tepi ka umur kolot usia 80 tahunan kumaha ieu budak geus eueuh perhatian, budak kudu ka di mana
fisik kok ribu marane mah bingung nya disaikeun batur mah rumah sakit atau aya rumah jompo aya diurangi di Indonesia nyiapkeun rumah jompo rumah taman aki-aki jeung nini ulah taman anak-anak wae atuh di Bandung aya taman aki-aki jeung nini aya anu ludeung anakna nyerenkeun indungna ka rumah jompona lah lieur ngurusna bingung ngurusna geus serenkeun ke rumah jompo serenkeun ke rumah jompo teu indungna nah caranya ari nasib ibu bet kieu teh bari mah kurang diurus juga lemut kana sakitu ari geus kolong geus gede geus dang ngurus budak atuh lamun sabulan sakali kadang cukup umi HP ya mi HP SPP mah SPP teh beuleunya mi HP SPP cukup mi HP teu hayang papangi teh tah kitu tanpa agama mah tapi gagas kurang perhatian ka kolot sabeunasa ripuh ngurus kolot geus teu wal kaya meureunna tapi gak diserenkeun ke rumah itu padahal na Islam mah peluang tetapi surgaeun peluang pi surgaeun eta jantosna aya putra Ustaz Abdurrahman tokoh Persis Bandung henteu ari mah putra teh ngan kirang ieu meunya naon kitu kirang norma da upami pangosad teh udah di celak-celakan motor keliling lah eta teh saya mengansop kedah kitu aya ih cenah kumaha saot cengeng celeng kan cenah eta itu hari sikap calon muslim ih cengeng celengan tongku kulutus bios wih capek naon di baweng gitu lah 2 kilo kuriling eta rupina sikap seorang muslim mah dalam ayat ini Allah memerintahkan agar manusia bersyukur kepada Allah dan kepada kedua orang tuanya mengingat seorang ibu telah mengandung dalam keadaan lemah melahirkan dengan susah payah dan menyusuinya begitu penuh perhatian sampai usia 2 tahun di mana hari domba nyusuan gaharep di tukang domanya cara ditinggali itu ditinggali tara sopetnya rusuk maksudnya domba anjing uci ya mah di dia dihareup nya ditangeuy nya direret gitu nah, sangkan penuh perhatian jenenya teh beda kudu disiapkeun oge persatuan mah kucing naon di tukang Dalam ayat ini Allah memerintahkan agar manusia bersyukur kepada Allah dan kepada kedua orang tuanya mengingat seorang ibu telah mengandung dalam keadaan lemah
melahirkan dengan susah payah dan menyusuinya begitu penuh perhatian sampai usia 2 tahun. Ada satu kisah dalam hadis Al-Bukhari, yaitu seorang anak yang sudah dewasa dan berkeluarga, baru ia sadar untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Geus dewasa, geus kulawarga, boga anak, kakara sadar hayang mulang tarima kakolot. Ia berpikir apa yang harus ia lakukan untuk berbuat baik. Akhirnya ia memutuskan bahwa ia tidak akan pulang kepada anak dan istrinya sebelum menawarkan dulu hasil jerih payah usahanya kepada kedua orang tuanya. Kemudian ia lakukan setiap hari setelah pulang kerja, ia tawarkan dulu hasil usahanya kepada kedua orang tuanya. Mun balik di pasar di mana oge memeh diserenkeun ka anak majikan teh kakolot heula ditawarkeun, mah ya ye gaduh milik, mah ya ye sok mangga palai naon. Pada suatu hari eta teh unggal dinten, pada suatu hari ada gangguan di perjalanan sampai ia telat pulang dan ternyata kedua orang tuanya sudah terlelap tidur. Akhirnya ia menunggu sampai kedua orang tuanya bangun di waktu subuh. Ia menunggu orang tuanya sambil memegang segelas air susu. Maka jadi telat di perjalanan, uih ka ibu ramana terus karulem tibra, rek balik dages janji, rek janji atuh rek bener kapaksa we diantosan duwi ka kumaha antosan teh tah bari kieu we nanang ge gelas susu ngantosan juga ugahna dugi daerah eta teh hatta barikol fajru duwi ka subuh duka di jam 12 duka di jam 1 kieu we ngantosan ibu ramana dugi ka gugah. Pada gugah mah hapunten abdi teh macet di perjalanan. Hapunten lamun ieu macet mangatulet atau beres parimos abdi dacan wangsul ka barudak. Eta aya anu kitu. Aya putra begitu moal. Aya eta hiji. Aya eta keur contoh. Moal aya di urang mah nya. Akhirnya ia menunggu sampai kedua orang tuanya bangun di waktu subuh. Ia menunggu orang tuanya sambil memegang segelas air susu. Maka di saat orang tuanya bangun, baru ia berikan kepada orang tuanya sambil mengatakan, "Bu, Bapak, mohon maaf saya terlambat. Ada gangguan di perjalanan, silahkan minum dulu." Dan setelah diminumnya, baru ia permisi dan pulang kepada anak dan istrinya. Demikianlah seorang anak hormat terhadap orang tuanya sampai wujud birrul walidain. Hadisna riwayat Bukhari itu hadisna oge sahih. 2 hiji syukur ka Allah, dua ka orang tua. 3 bersyukur kepada ulama baru. Ilmu baru mulanya baretu ulama manya bersyukur kepada ulama. Ulama adalah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi tidak mewariskan harta dan kekayaan, tetapi Nabi mewariskan ilmu dan agama sebagai petunjuk hidup untuk menerangi kegelapan hidup manusia.
tentu saja para ulama lah yang dituntut untuk mewarisi sifat-sifat Nabi dalam menjalankan tugas dakwahnya. Nabi Muhammad telah berhasil memperjuangkan Islam dalam waktu yang relatif singkat, yaitu dalam tempo 23 tahun. Untuk perjuangan selanjutnya tentu ada di pundak para ulama soleh, dan tidaknya umat manusia jaya dan tidaknya Islam tergantung kepada para ulama. Di orang ngarah rusak ya umat yang masyarakat teh gua merenya ngadul ulama namanya adul meureun mubalik dina ieu teh, tapi ka umat rusak siga ayeuna. Ulama adalah orang yang paling besar jasanya dalam membimbing, memimpin dan mengarahkan umat untuk menjadi orang yang soleh, orang yang berilmu dan orang yang bertakwa. Ulama adalah pelita dunia. Ulama juga adalah garamnya negara yang dapat memberi kenikmatan dan kepuasan hidup. Orang yang tadinya malas bisa menjadi rajin. Orang yang tadinya bakhil kikir bisa menjadi dermawan. Orang yang tadinya buas atau kejam bisa menjadi lembut hatinya. Berkah bimbingan dan arahan para ulama yang tulus. Tapi sim kuring oge kaget. Kantos koyo mulem si anu kastaipi. Si anu teh kadah 60 juta. Ditarik seorang dari kadah 30 atau malah cengwekeun bae urang bisa menurut bayar 60 juta. Nah, kadang-kadang geus dikomoditikeun meureun aya kantos yang laporan ka sim kuring saya cenah teh hayang ngonang Ustad anu nya tos nepangan bisa harus 6 bulan sebelumnya mengajukan undangan. Jengkeun genep bulan, terus 3 bulan kedah dicek layak henteu, layak didatangi henteu eta teh tempatna itu na 3 bulan teh dah ngau uang muka deui tong teu geus ulah nah seribu teh jeung meunang ngaji teh euy ka aya nu wantun kitu aya nu wantun kitu tapi ka henteu nah saribet-ribet teh cing aya anu geus nyiapkeun naon teh kada di hotelna bintang sabaraha hiji anu aduh cek Nabi mangkat Thaif teh di Balidogan Nabi mangkat Thaif teh di Balidogan bodoh-bodoh di amplopan bercucuran dada ari nah cek menjadi kieu tugas para ulama teh di muring sok rada heran. Angkatan jajaran Ustaz Abdurrahman mah parusan acaranya sih kaya parusan kantos di Cicadas mapah kandir ya 10 kilo ya ini nah hilang berarti di peparina amplop bakal kursaukos ngegedingan parusan itu toko tahu Ustaz Abdul Rahman anak kungsi ngaji ke Majalaya Ustaz Abdul Rahman jeung panasir beres ngaji cicing di masjid suga ada aya anu nawaran di waktu kolom dia eueuh cenah boro-boro nu mere rokok nu menta rokok ge eueuh cenah boro-boro nu mere rokok nu menta rokok ge eueuh cenah angkatan eta mah kitu di payun di Garut usajadun di ulam-ulam pangosat belat manggul pengeras suara maka pengeras
keburung ayun kalau makwa jeung pengaras suara aja ngapur eta kapungurika gitu sim guring ya teberenan da kerjaan aya ojek jelas kendaraan mun diboyong teh ka naon Ustaz Waset teh pasir gelang tah di dia ke boyong Ustaz Badusara jadinya mapah ke asar 2 jam mapah teh wih jam 10 mapah deui daya ojek datang jam 12 taungi tak kadang kitu sim goreng ge mun ti bumbulang ti Depok dageus pinuh gitu nangkel we di tukang data paling ustad da tukang urang mah nangkel we di tukang tadi Cikajang 5.000 tarulun nabe bisa beneran tadi eta teh seueur pengalaman kitu teh eta rupina dituntut pengintennya keikhlasannya parasat itu oke. Sim goreng kantos pengawasan katasi dia ini di Dokter Wijaya ke jam 10 jadinya teras ke pengawasan san gaduh kendaraan motor kecan gaduh gap kaditu katasi di tempat orang tidak lapar kakara sarapannya teu disuguhan teu disuguhan cek didinya kayak di ditu mereka atuh mios we da sakit teu disuguhan da geus bener di ditu atuh lapar mah rek lain teh lapar cek ieu teh meuli heula kumaha rek naik teh lapar cek ieu soal geus gitu padaran naik kana bus meuli ulen cek lah meuli ulen ketan eta Pak Yasin teh aya kitu teh Mbak Ustaz Abdul Rahman sok nitik beratkeun di payun mah kade ceria mun rek haji hiji kudu dahar heula pengalaman aja lah begitu udah gaji kudu dah lah tong mengenalkan diri itu sudah kada 2 tong makal saongkoseun kudu makal gerbang kembali kealaman kudu ajeunana patos kapung kurma eta kalau di sana pengalaman para balik be di tahun 80 kali itu mah pointan ayeuna mah tenang tos saudara ieu ayeuna mah Ustaz aya kampung mah sesah bisa data kinten di tahun 80 kan itu mah impuring di apa Cikonang gitu ngaranna teh Cibentang konang jalan ku motor ge sesah lupang kana motor gitu ngonjolana berat pisan balik maaf urang lalumpang maceng hariwang mapah boy di balulihir teh KBG nah daharu dahang atuh kobrol teh aya beres 5 kilo melaku meureun balulihir dograp itu subuh boy teh tetap pengalaman dakwah keur zaman simkuri umum meureunna satu acarna mah tadi nagen mah pengintinya lumayan kaum para ustad aya di antaranya firman Allah kul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun innama yatadzakkaru ulul albab. Katakanlah, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Sesungguhnya orang yang berakhlak yang
dapat menerima pelajaran. Di zaman Nabi mah kantos syukur teh kumaha hoyong ilmu, tapi kati Mekah ngahajah heula ka Madinah perjalanan 12 dinten rek naon naroskeun hadis hiji can aya SMS satu hari tama can aya telepon teh kawin kadulur sasusu ditegur namaneh kawin ka dieu teu meunang kitu dulur sasusu haram teu meunang ceuk saha ieu teu meunang cik urang teruskeun ka Nabi ngagedig heula 500 kilometer wih beres teh kumaha beres teh tos wae angkur meunang hadisna teh kaifa wa qad qila sakitu dugikeun ka Nabi nya dawuh Nabi teh kaifa wa qad qila kumaha atuh jang lagi sakitu katang tuanana dan teh kenging teu meunang paramios teh bade Rasul baik tu teh nginep baca kudu meunang kaifa wa qad qila di menang sabaraha hadisnya seueur di dieu mah tah kitu di zaman para sahabat kapungkur mah